Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Allahumma ftah lana futuhal arifin, Allahumma ftah lana futuhal arifin, Allahumma ftah lana futuhal arifin bi rahmatika ya arhamar rahimin, walhamdulillahi rabbil alamin. Billahi ta'ala wa bi syafa'ati rasulillah wa bi karamati awliyaillah wa bi ma'unati ulamaillah syai'un illahi lahumul fatihah. A'udhu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jalmi terus berbuat dosa, berbuat tega, membunuh. Jalmi anu kedua dosa, sanes teroris, sanes koruptor, sanes separatis. Dia adalah hanya santri yang ingin mengawal ulamanya untuk ceramah. Apapun alasannya tetap tidak sepadan, dugikan dihilangkan nyawanya. Genep jalmi, mudah-mudahan sing jadi salah sawios pembangkit bikin kemenangan kaum muslimin di dunia. Umat Islam mulai terlalu terobsesi ku berbagai berita di media, fokus dalam perjuangan agama Allah, tinggali di lapangan kenyataan. Lumali miliaran hilang begitu saja. Memerdekakan diri dianggap, tapi hanya mengawal ulama untuk ngaji. Kenapa sampai harus dihilangkan nyawanya? Apakah ini sebuah keadilan? Kita mohon ke Allah, ya Allah berikan keadilan. Nas'aluka al-ijabah bi mu'jizatil bil Qur'an al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbil lana wa liwalidayna amin. Nyuwun kita pada ngaos terkait wakabullah urang ada gelas sakedap sasarangan orang pernyataan sikap dan doa bersama untuk keutuhan bangsa Indonesia. Siap pinter Bapak? Ibu siap? Mohon nyuwun waktu susah bari sabada doa terkait wakabullah urang ada gelas sakedap urang menyatakan pernyataan sikap bela sungkawa terhadap santri-santri anu dibantai. Kaduana urang mohon ke Allah pertolongan, semoga Allah turunkan secepatnya pertolongan untuk perubahan Indonesia. Itulah kenyuwunkeun sabada kaos, sabada doa, nyuwunkeun sakedapan urang anu sasarangan nyataan sikap. Insyaallah urang sabada kaos, sabada membersihkan hati, sabada istighfar. Kita memohon piraku di antara Bapak Ibu nu hadir, eueuh hiji-hiji acan akhiran nepi ka Allah.
tas ngaos hikam insyaallah aya nu manehna bersih urang nyuhunkeun ka Allah. Moga Allah ngalungsurkeun pertolongan sapertos ngalungsurkeun pertolongan ka Kangjeng Nabi Ibrahim, Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi Muhammad. Itu dimohon. Sanes unsur politik dikasieun seueur mudah disuhunkeun ka Allah. Ulah dugi ka urang diam seribu bahasa ningali ketidakadilan dan kesewenang-wenangan. Urang malah bahagia, malah atoh ningali batur dibantai. Hati-hati, ayeuna giliran batur dibantai dan berseberangan. Urang bahagia dari akhiri toel-toel, tapi satu saat di mana mereka sudah tidak membutuhkan kita, kita pun akan mengalami nasib yang sama seperti mereka. Naudzubillah. Ini harus kita lawan, minimal dengan doa. Kita hanya punya doa. Insya Allah doa Bapak mustajab, doa Ibu mustajab insya Allah. Maka orang di kawitan naos. Ini mutan ke ibu-ibu jamaah pengawasan di Buhaji Mut di Banjarsari di Asem. Biasanya Sabtu Enjing kedua. Apun tenang Sabtu Enjing itu biasa ngaos digeser Sabtu Katilu ya Bu. Aya kegiatan untuk biasa dikandungkan keluarga pengguru di Tasik dan Lumaksa sedang di Kawalu silbering kita tadi itu apunten sarayana ka ibu-ibu mingguan di Asem digeser karena mingguan karena Sabtu Katilu ya Bu. Mohon Bismillahirrahmanirrahim. Tas emotanana karena hikam ini Hikmah nomor K211. Selalu bertahan 211 Rubbama warodat dzulamu alaika liyu'arifaka qadra ma manallahu bihi alaika. Rubbama warodat, terkadang datang naon adulamu apoekan, bahasa Sunda apoekan ai asyahwatu tegesna datangna nafsu wal ma'asi jeung dosa wal ghaflati jeung goblah. Supaya paribasa apuntenna abdi kapoekan sehingga terjebak karena dosa, terjebak karena nafsu, terjebak karena goblah. Sok nyalahkeun kapoekan. Naon maksudna alaika ka anjeun ku Allah dibere dulam, dibere kapoekan. Liyu'arifuka, karena supaya merenya mau Allah ka anjeun halaquluha, karena tingkah datangna itu dulam. Kodroma karena ukuran perkara mana nulis mere nugraha sapa Allah Gusti Allah bi kelawan itu man alaika ka anjeun. Ai mata desa perkara kana numukti yemat karena kabuktian qad manna nyata geus paparing nugraha sa Allah Gusti Allah bi kalawan ma'alaika ka anjeun. Sabikon balina anu tigeula atau nigeulaan minal anwari dina pirang-pirang cahaya wal iqbali jeung pirang-pirang nyahari ala maula ka pangeran anjeun. Patuh milu mangka muji anjeun bukar maula ka
alaiha karena itu dulam. Wa idza raja'ta jeung di mana balik anjeun ila halika kana tingkah anjeun arokta mangkanya mau anjeun ana dalika kana sanya itu halika eta nikmatun azimatun nikmat anu kacida gede. Payung siru mangka ngaloba payung suru mangka loba mingkati anjeun naon alhamdulillah pujian wa syukru jeung syukuran. Pakon sorot mangkanya terjadi naon anil rahmatu siksa eta nikmatun nikmat. Pakon ya kono jeung nyata geus bukti naon sabab umurudiha sabab datangna itu dulam maeta perkara hasolan hasil ieu mamingkati anjeun minal ijabi nyatana tina ujub di taatika kalawan taat anjeun. Pilih siang teh Bapak Ibu jamaah kajian hikam rahimahumullah. Urang ulas heula hikmah anu minggon kamana. Pilih aya nu lali atanapi nu teu ngaos. Dina hikmah anu 210 lamun terjadi ka anjeun sesuatu anu bertentangan kamari jeung naon nu dipikaresep ku urang. Pilih terjebak dina hiji kasulitan mau dina nafsu atau dina kasulitan naon wae ulah sakedik-kedik acan ngagaduhan perasaan pegat dina rahmat Gusti Allah. Ulah sakedik-kedik acan gaduh perasaan urang ku Allah moal dijieun hade. Seperti gaduh perasaan lah urang mah meureun moal dijieun jelema bener ku Allah. Degening teu dengke bener hirup teh. Meureun moal dijieun jelema sukses urang mah. Degening sial wae hirup teh. Meureun moal dijieun jelema beungar urang mah da malarak wae. Komo usaha hingga kieu iraha beungar. Itu perasaan suudon ka Gusti Allah itu harus dihilangkan. Awon sangki ka Gusti Allah menganggap bahwa Allah tidak mampu merubah kita. Awon sangki ka Gusti Allah menganggap bahwa Allah tidak mampu memberikan kesuksesan kepada kita. Itu musibah yang paling besar. Daripada anjeun miskin lebih bahaya boga perasaan Allah mampu ngabeunharkeun urang. Itu lebih bahaya. Nalika anjeun boga prasangka boga perasaan bahwa urang miskin itu musibah, ada musibah yang lebih besar daripada sekedar kita miskin, yaitu beranggapan bahwa Allah tidak mampu merubah kita. Itu lebih bahaya. Terus menganggap Allah tidak mampu, menganggap Allah tidak punya kekuatan, menganggap Allah tidak punya kekuasaan untuk merubah kita. Itu musibah yang paling dahsyat. Bisa nyoplokeun iman, bisa nyoplokeun keyakinan. Jadi ulah pegat tina rahmat Allah sedikit pun.
Sanajan orang terjebak di lumpur maksiat, tetap kita harus punya harapan akan mendapatkan hidayah Allah. Sanajan terjebak di lumpur kemiskinan, tetap kita harus berharap akan ada pertolongan Allah untuk merubah kita. Jangan pernah kita memadamkan harapan Allah di hati kita. Nah, ini orang ngomongkan jeung hikmah 211. Kumaha lamun terjadi ka urang eta teh. Andaikan ini semua terjadi menimpa kita, rubama waroda adzulahu alaika, andaikan datang kegelapan kali aja kapurangilah. Ini anjeun teh dalam arti mustami, dalam arti murid. Geus urang ulah ngoreksi batur mending ngoreksi diri. Dan di akhiratnya bakal dihisab teh urusan diri, urusan batur. Andaikan terjadi datang ke anjeun naon adulamu kegelapan. Naon kegelapan teh asyahwat. Misalnya orang terjebak di naon disebut nafsu. Dan paribasa dari nafsu rumantah kapogum badan anu katempuhan. Terjadi ngalaman naon disebut nafsu orang kapogum. Orang terjadi di nasiji tingkah di mana orang kawiwilangan, kaeraan sabab geus ngalajur nafsu. Rasaan mah mending geus buni moal aya nu nyahoeun tapi ternyata geuning apaleun sarerea. Teu ngobrol soke meureun hareupeun tukangeun mati kucuis. Tadi nama asa pede, urang teh asa bersih we di hadapan masyarakat. Tapi ternyata orang teh geus kotor di hadapan masyarakat. Dekat tutupan ikuti teh jeung pangkat urang. Terus aya rasa penyesalan. Terjebak dina dulmu dan dulamu. Terjebak dina kegelapan. Atau orang terjebak dina maas, dosa-dosa sanes. Terjebak orang pernah migawe dosaan, dosa mabuk lah, dosa membunuh lah, dosa mencuri lah, dosa zina, segala dosa pernah. Kita terjebak dalam tulah, dalam kegelapan, atau dalam gobrak ibadah kedai khusyuk. Kita sedang merasakan ibadah tebetah, sholat tebetah, hawa yang buru-buru maca Quran tebetah, hawa cangkel. Beda jeung mukaan HP 2 jam 3 jam kita karasa. Tapi baca Quran kakare 5 menit ke menit geus asa nonton panon. Goblok. Ai ulin mah jalan-jalan kali tu kadi teu bajarkeun capek. Teu bajarkeun era alasan ukur umur. Tapi kana pengajian, tapi kalau pertimbangan rek milu ngaji teh ukur umur. Ai kita sanu kawas akang aya kene nu ngaji di sekolah kieu. Diukur umur ge bahan pertimbangan geus sieun eueuh bakat ku era. Ai ulin mah tar sini ngukur umur. Ulin mah ulin we, penting maresep sugan ngobrol ai jajar pada kawas akang teueur. Jajar batas kawan-kawan kawas ece aya. Tara ai kana ulin mah. Dan ngukur pantas jeung teu pantas da ai kana ngaji. Nepi ka aya pertimbangan. Hayang nu ngaji ikam tetapi era kamu geus kolot. Ece mah geus kolot. Eta
teh ke ayeuna goblat. Kumaha kalau urang terjadi seperti itu ka diri urang, menimpa kita dalam nafsu, menimpa kita dalam maas, menimpa kita dalam kegoblahan. Upami terjadi alaika ka anjeun eta teh liyu arifuka qadra ma manna bi alaik. Sengaja kadeudeuh Allah rek ngabejakeun, rek memberikan pelajaran ka anjeun supaya anjeun apal, supaya anjeun merasakan betapa anugerah Allah itu luar biasa. Kita kasih contoh mencet bahasa urang nutos lumrah moal karasa nikmatna bentak lamun can ngajaran nyeri panon. Da kudu ngalaman nyeri panon ami bisa mensyukuri nikmatna bentak. Mohon mun urang keur nyeri panon kumaha karosna? Nyeri sholat hese biasa nongkon ditinggalian bener ngalangkang bari cileuhan udah sare rapet karasa balangsakna nyeri panon itu akan menjadikan betapa kita merasakan geuning cakeut teh ngeunah. Tah eta contoh hikmah ieu teh nu paling gampil. Hikmah nomor 211 eta anu paling gampil. Kunaon Allah mere maksiat sangkan anjeun merasakan indahna ibadah. Kiraha engke di mana anjeun bisa balik deui kana ibadah. Kunaon Allah mere anjeun nyeri huntu sangkan anjeun bisa merasakan nikmat teu nyeri. Kiraha engke di mana anjeun gecakeun nyeri huntu balik deui kana nikmat, balik deui kana cakeun supaya aya kaluar syukuran jeung pujian ka Gusti Allah. Kunaon Allah mere anjeun balangsak sangkan anjeun bisa merasakan nikmatna beunghar. Bohongan anjeun dibere beunghar terus menerus mah geuning teu inget kana syukur sugan kudu dimiskinkan. Allah mere perubahan, Allah mere takdir nu bae karena ingin supaya anjeun nu dibere nikmat merasakan yen ieu teh nikmat. Dalam beunghar terus malempong teh dalaman bangsa hese syukurna beuteut. Bangun bapak karir doi baik. Awas, ketika karir naik baik teu aya masalah. Batur mah jatuh bangun hayang boga karir sakitu. Ieu mah gampang we, kabulunggung we. Terus karirnya meni babari. Awas, bisi istijab ya Allah. Ulah lupas dina zikir ka Allah, ulah lupas dina eling ka Allah. Bisi eta karirmu terus menerus naik teh adalah istijroda disungkun ku Allah. Sok aya kalana Allah nalika keheul ka diri hamba diwowoy terus sehingga eta hamba beuki dieu beuki jauh jeung Allah, beuki jauh jeung Allah, beuki jauh jeung Allah. Ya antuk we sakalian. Ketika Allah menyayangi hambanya, menyayangi umatnya, Allah selalu berikan peringatan. Di mana ada satu kesalahan, langsung ditegur. Naik sudah liir. Tak lagi arek maksiat sudah liir kanyahoan. Ulah nyebut kieu teu adil Allah mah ibadu neraka ibadu teu pangi-pangi. Urang karek-karek geus kapangi dibilang sararea. Itu kan dari Allah, itu kan ya Allah, itu kasih sayang Allah supaya ada tidak terjadi yang namanya maas. Wirang di dunia mah atuh Pak, paling-paling yang ukur sampai 2 bulan beungeut, tapi wirang di akhirat. Andai kan kurang tidak terjadi maksiat tapi geus diwiwirang, kan
di dunia pada mualila ieu, tapi wirang di akhirat. Lamun dosa urang diangkat ku Allah dan tegur-tegur, habawa kau wirang nepi ka akhirat. Ditonton lagi lain ku tetangga sadesa, tapi jelema salam dunia bakal ayo film urang. Film doraka, film maksiat, lu pernah dilakukan kuburan di dunia. Era lain ukur bener-bener, tapi makan ku era murah yang kulit bener-bener. Ulah ngerasa aman, ulah ngerasa jongjon, nalika urang ayeuna nu nganyawankeun. Urang doraka aman nu nganyawankeun, urang doraka bebas nu nganyawankeun. Eueuh nu wani katunggeureukkeun, eueuh nu wani tegur, eueuh nu wani ngomekeun. Kesombongan itu walau dianggap sakaria. Ulah asa aman tina berbagai macam panggilan jelema. Nalika wa Allah dianggap. Sabalikna lamun Allah mere teguran ka anjeun, itu adalah anugerah ti Allah. Ai maka karake arek nyolong ka beunang manten nya Allah. Daripada maneh doraka mau mending wirang di dunia. Nah kakareke arek korupsi kanyawan manten tewa ku polisi neudeun Allah nya Allah ka anjeun. Daripada anjeun diantar ku Allah jadi korupsi makan duit anu haram dibikeun ka anak pamajikan aman eueuh kanyawankeun tapi bakal kabawa dosa nepi ka akhirat. Allahnya mana matang terjadi korupsi kakareke arek langsung ngapanggil itu kan adalah Allah, itu hanya Allah, seakan aja tidak terjadi dosa yang berkepanjangan. Ulah goreng sangka kamu si Allah amas kakareke arek urang geus kanyahoan mangke itu kan adalah Allah ditegur. Gini orang oke dan sok berterima kasih. Lamun aya nu ngageuingkeun. Urang teh kelempang. Di payun aya orai hidup. Urang teh apa? Jadi di payun aya dibahaya. Terus we kudu tatangga kan mereka mana? Bade ka payun. Ulah itu aya orai can aya nu mewah, orai hidup sabun pitis. Muni ngap bebek nageuna manya muhun widei kira-kira lamun bapak di bejaan dicilakan di hareup kanu ngabejaan rek nganuhunkeun apa rek keheul pasti nganuhunkeun atau orang kena motor teu apa di hareup aya jembatan potong aya petunjuk di dinya teh jalan putus tidak bisa dilalui karena jembatannya putus. Ulah teh untung aya ngabejaan. Udah, tapi cilakan. Nengkol deui we urang coba lamun geus kali teu hese parkir. Ketika orang aya nu ngabejaan, urang ato. Ketika orang aya nu ngabejaan dicilakan, urang bersyukur. Seperti itulah hikmah yang dimaksud dalam hikmah 11. Mun ku Allah dibejaan anjeun dicilakan, ngawartosana Allah lain ku caritaan. Tapi Allah ngawartosanana ku perubahan minimal. Anjeun rek doraka terus ku Allah teh dirobah. Kakareke arek doraka dibuka mangke dosana. Kakareke arek maksiat dibuka mangke maksiat. Kakareke arek digawe kesalahan dibuka mantek kesalahan. Itu anugerah di Allah seakan anjeun tidak terjadi hal seperti itu. Andai terjadi kemaksiatan, andai terjadi kedoliman, andai terjadi satu dosa, itu juga anugerah andai Anda bisa bertobat. Ulah menyesali kan? Ulah menyesali dalam arti dia menyesali kan? Orang kagok, orang doraka, ulah orang doraka, urung lagi. Upamina hikmah sanesman ayat kata dia perbuatan dosa yang membuat kita
bertobat itu lebih baik bila dibandingkan dengan perbuatan ibadah yang membuat Anda sombong kepada Allah. Dosa anjeun itu lebih baik lamun ku ayana dosa bisa dijadikan batu loncatan naikkeun derajat kamuliaan dengan cara taubatan nasuha. Itu lebih baik dibandingkeun jeung amal hati anjeun nu mata nimbulkeun sombong. Urang mah teu salat teh di surga. Urang masuk kaji hikam asapang benerna. Urang menguasai dalil asapang hebatna. Daripada kebaikan yang menimbulkan kesombongan, maka maksiat yang membuat taubat itu lebih baik bagi Allah. Anjeun leuwih alus tas doraka tobat daripada tas ibadah sombong. Lihat deui, lebih baik tas doraka tobat daripada tas ibadah sombong. Anu alus sama tas ibadah balik ke sombong. Jalma tas sholat, jalma tas saum, jalma tas bunga haji, jalma tas zakat, jalma tas sodako, tas pengajian, tetapi di hatinya sombong, merasa paling benar, merasa sudah hebat, merasa disayangi Allah. Itu berbahaya. Kita lembaran hitam seueur jamin menjadi ulama besar berangkatan tina dunia hitam. Ulah ariwang sahabat Nabi nu opat Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali kumpul teu pernah kafir. Abu Bakar pernah masuk dunia kekafiran, kemudian dapat hidayah, akhirnya menjadi sahabat yang mulia. Umar bin Khattab sebelum menjadi seorang sahabat, beliau adalah seorang penentang Rasul, penentang Kanjeng Nabi. Bahkan anaknya sorangan nu mengikuti ajaran Nabi tega dibunuh penungaran Umar bin Khattab. Tapi setelah beliau bertobat, setelah beliau mendapatkan hidayah, kemudian bertobat dan kembali ke jalan yang benar, mengikuti apa yang Rasul ajarkan, beliau menjadi sahabat yang luar biasa di hadapan Allah dan di hadapan Rasulullah. Utsman bin Affan pun demikian, sebelum jadi menantu Rasul, jadi sahabat Rasul, Utsman bin Affan pernah juga mengalami masa-masa kekafiran. Lamun dia trek hade teu kudu kahalangan belakang nu maksiat. Bahkan eta maksiat sing dijadikeun batu loncatan. Di mana urang geus aya dina soleh, urang kudu bersyukur, ya Allah nuhun Gusti. Ieu ya Allah nuhun Gusti. Gusti tos masihan abdi hidayah, abdi ngiring ngaos ikam, kamari mah kumpul-kumpul teh abdi teh jeung nu mabung, kamari mah kumpul teh abdi teh jeung nu dosa, ayeuna mah kumpul teh jeung nu zikir, kumpul teh jeung itikaf. Ya Allah, nuhun Gusti. Itu yang diharapkan, ada syukur, ada alhamdulillah yang keluar dari mulut dan hati Anda. Itu ibadah yang luar biasa. Baik kalaman kumpul jeung dunia maksiat, di mana kumpul jeung santri jeung kiai kan biasa. Angsa tauna teh ngalaman dunia hitam, kumpul-kumpul jeung ngaos teh di kuburan teh kieu, enggak ada yang istimewa. Beda jeung jami nu pernah kumpul jeung dugem, pernah kumpul jeung dunia maksiat, begitu kumpul jeung jami-jami anu aya di masjid teh ada perasaan gembira luar biasa. Pernah ngajakan ngaos hiji jalmi anu boleh dikatakanlah tadina jauh pisan jeung agama, kebiasaanana keluar masuk diskotik paling henteu, hura-hura, joget dangdut. Begitu dapat hidayah, mendekati ke masjid, mendekati pesantren, pas diajarkan pengaosan, kumaha bahasan, ya Allah, karena dengan
Nah, asa kakarek dilahirkeun deui ku indung, kakara abdi mendapat merasakan kebahagiaan luar biasa. Kumaha kitu? Kamari mah ngariung teh jeung babaturan nu dengdek teh, nu ngowe teh, nu beler teh. Ayeuna urang abdi datang ka dieu diriung ku ajengan, da tapi cium tangan da kabawa cenah ku ajengan. Saumur abdi jadi jelema cenah kakara anu nyium leungeun bari teh bener. Terharu ningali wajah kebahagiaan dina wajahna, berbinar-binar cahaya dina matana katingal, bersyukurna luar biasa. Ya Allah, eta abdi dina hati Gusti nuhun tos paparinan hidayah ka ieu jalmi katingal nuju menikmati dunia baru ajeunana, nuju menikmati dunia baru setelah ayeuna menjelajahi dunia kita, kemudian minum ngaji, tiba-tiba di pengajian diperlakukan seperti kiai, dicium tanganna, diukur, beda baju diganti, jubahan gitu kan. Abah cerdak cari dia, yang dah mau nyangkul dia kan belakang gitu. Apa main pengawal ajengan ka ieu nama? Nyalah sedangkan nuhun abdi diajakan ngaos. Kan ieu bereceh nyuruh ngaji mah kapeung nyuguhan, kapeung nyuguhan. Sakapeung senang, sakapeung jalan buntut bios tapi malah si pae teh kajeun di kamar ajengan mah. Nu kayak ka bohong teh. Malah meja dengar ngaji aya ieu jelema. Tapi itu katingal ada kebahagiaan yang luar biasa. Ada kebahagiaan yang luar biasa. Ieu papentan jeung abdi anu tos terbiasa dimudang gaul jeung kiai, mak santren gaul jeung kiai, kemudian diperlakukan seperti itu teh tos aneh. Tapi bagi orang yang tadinya wajah dina lobaga, dina comeran teh kasana, hanya tuluy bersih, begitu segar anu datang tuluy nu kapan terasa teh wah luar biasa. Ini yang dimaksud dengan hikmah ini. Itu supaya Anda bersyukur. Alhamdulillah ya Allah, haji nuhun abdi. Duka aya kene ngaos kan teu payo ta orang Cikokol. Pak Haji Okol ditipkeun mudah-mudahan sing istiqomah. Dongeng Pak Haji Okol saumur-umur cenah ngajinan haji staf. Ijami nitip jelema taubatan nasuhan semua alam dibatat teh mualaf. Mudah-mudahan Pak Haji sing rasid. Kakara saumur-umur apal padibaran. Terus usiaran alhamdulillah kadeudeung Allah datang di akhir. Kadeudeung Allah. Ada Nabi kamari lamun ningali kisah seorang polisi, mantan polisi dari Nippon nu aya masih kene jadi saksi hidup, ditulis ku Profesor Dr. Mansur Suryanegara, seorang pakar sejarah di UI Bandung. Ayeuna bercerita kantos mendatangi seorang polisi, mantan polisi dari Nippon zaman kapungkur pembantaian Mama Jenderal Mustafa. Haji Jenderal Mustafa Singapura. Ayeuna nuju menjabat sebagai kepala polisi. Begitu ditaras ku Pak Profesor Mansur Suryanegara, teu oleh nangis jeung nangis. Pak Mansur Suryanegara mewawancarai ayeuna sebagai pelaku sejarah pembantaian terhadap seorang ulama dan santri-santri. Saban nyarios urang ayeuna maka menyesal, menangis. Cek ayeuna aing akang jadi naon, akang mah jelema goreng, akang mah jelema goblok, bener. Komo jamun akan geus ningali aya taman pahlawan Mama Jenderal Mustafa dan 80 santrina pahlawan. Ibu ajengan Jenderal Mustafa jadi pahlawan, santrina 80 jadi pahlawan. Eta teh dibantaina cenah ku abdi, ari abdi jadi naon? Menangis. Kan ayeuna di kepala polisi waktu salin zaman Jemaah
diisukeun aya fitnah biasa Pak. Fitnah memfitnah itu terjadi. Ya tulisan Pak Mansur Surya Negara, boleh ke Bapak dibuka buku ada anjeun pakar sejarah, profesor dokter. Si murid harus tepang menuju seminar kumpul di Bandung. Anjeunna nyaurkeun kieu. Awalnya kita kepala polisi teh digosti makan ku gosi ku isu hoak bahwa ada tentara Amerika yang terjun pakai payung operasi turun di pesantren. Isu yang membuat kenapa polisi waktu itu polisi pribumi kan condongnya kada di pon Jepang atau Amerika dan baru digaji nggak mereka. Ayat gosip, ayat hoak bahwa ada tentara Amerika yang terjun payung turun ke pesantrennya Mama Jenderal Mustafa. Maka seluruh kepolisian Tasikmalaya digerakkan di bawah pimpinan Manehana. Tujuan naon? Rek nyerang ke pesantren, rek nembak tentara Amerika yang menyusup ke pesantren. Senjata disiapkan. Pas Mama Jenderal Mustafa nuju ngaos, nuju ngaulang. Saudara almarhum wajengan macam salaman ke ngaos alfiah. Tadi istiqomah ngaos alfiah teh jam salapan lagi jam 3 sore jam salapan lagi. Tiba-tiba pesantren dikepung polisi dari dipot, polisi pribumi tapi ngindungnya kan itu, ngindung perintah dari dipot dikepung. Jensip itu diwawancari Pak Mansur. Begitu sampai ke pesantren, naon kapan daya tentara Amerika ini aja, nu aya mah santri, cenah jalan kalau awi, kalau pedang dina awi, jadi kalau hulu domba, lu tinggal tangguh namun kubari muliringan kiai, ngabelaan ajengan supaya ajengan tidak terbunuh, 80 orang santri ngalangan kiai, bari dia tahu. Gak usah bagus dicuci otak aku tipuan-tipuan dari Nimo untuk menghancurkan pesantren. Dan jawaban lu diwawancarai langsung menggerakkan seluruh anak buah tembak semua. Disangka pesantren kerjasama dengan Amerika melindungi tentara Amerika ingin menguasai Indonesia. Ditembak satu persatu santri berjatuhan, satu persatu santri roboh. Ditembak ku anggotanya atas instruksi di mana begitu ditembak dia tenepi wae ka kiai tenepi da kalangan ku santri akhirna kuring cuman nu instruksikeun tembak kiai boro-boro digusur kuring nu ngagusur ka kiai. Eta terjadi ketika Mama Jenderal Mustafa anjeunna masih Nudian nyarios teh ka anjeunna ka Jen kamu takdir seorang santri Mama Jenderal sebagai saksi hidup. Anjeun, ku Allah dikersakeun eta jelema nu ngabantai Mama Jenderal Mustafa jeung santrina panjang umur. Tapi selama panjang umurnya tidak pernah merasakan tenang, gelisah, menangis. Bapak macam dia poe ceuri, hadeul jeung hanjakal kunaon atuh baretor ka asup. Masya Allah, ini sudah terjadi. Hal seperti akhirnya seolah-olah terulang kembali, Pak. Terulang kembali. Diisukan ke media bahwa Habib Rizik frontal, radikal, wah otak masyarakat dicuci. FPI itu bahaya merongrong negara. Terus dicuci, opini masyarakat dialihkan. Persis seperti kepala polisi. Anu handap afiliasi dari Nippon dicuci otaknya, disebutkan kayak Amerika di dalam pesantren, terjun pakai payung, pakai parasut. Masya Allah, tangkapan dibantai semua. Tapi guys, pesantrennya dibakar, kiainya dibunuh, santri ditembak, nuan hidup kalapur, santri Indonesia kalapur. Salah satu yang senang biasanya almarhum ajengan Bangun Jaya itu salah satu saksi itu. Mendirikan pesantren, coba lamun mau, lamun mau ilmu kahul Buddha. Eta pelaku eta diberi panjang umur, diwawancarai ke Pak Mansur, sampai menyesal, menangis, gedeng-gedeng menangis selama diwawancarai, cari. Ini sudah terjadi.
Yang meninggali dosa memang terlalu, tetapi kamu Allah daya dosa anu jadi hampura ini nyampe makan polisi dari pote atau bahkan asuha berenang aja ku Allah dipanjang dan diuswate akan tobat bersengaja eta paling awal saja anjing cetanehna lamun ningali Taman Makam Pahlawan Nasional Kiai Haji Zainal Mustafa jeung 80 santrina apa nalaksana cetanehna nah kenapa itu pahlawan kali akan mengawankan naon atuh meureun penjahat tak eta menyesali ya Allah abdi teh meureun penjahat abdi teh penjahat penyesalan itulah yang Allah dambakan penyesalan itulah yang Allah harapkan tetesan air mata itulah yang berharga air mata penyesalan karena dosa dan air mata kebahagiaan diberi kesempatan untuk berubah diberi kesempatan untuk bertobat hati-hati ulah putus asa bisi cai panon eta leuwih halus sabab cai mata tobat bisa maluman seunana aya 2 tetes air yang bisa memadamkan neraka kahiji tetesan darah mati syahid nuka 2 tetesan darah tetesan air mata taubat nasuha bibi aya nu pernah terjebak dina maksiat ngalaman doraka bo istri bapak ngalaman zina ngalaman mabok bahkan lain ukur mabok urang teh sebagai bandar nu marabok teh urang kabeh beuli jangan pernah berputus asa. Kembalilah ke jalan Allah. Ketika kita diberi kesempatan untuk bertobat itu kasihnya Allah. Bisi pernah berbuat maksiat dengan cara maling, korupsi, apapun yang dilakukan. Jangan putus asa. Cepatlah kembali. Anda diberi kesempatan bisa berbalik pikir. Air mata yang kalian teteskan karena menyesali dosa itu jauh lebih baik, jauh lebih baik. Bahkan air mata itu akan mampu memadamkan api neraka yang sangat panas. Cai maka seluruh taban bakal panen pun cai mata nukoman. Allah sangat mencintai orang yang hatinya gampang bebes, gampang menyesal, gampang menangis. Allah menyukai hati jelema anu menyesal tidak berbagai dosa. Syukuri ayeuna bisa kumpul di tempat panausan. Syukuri urang bisa dikarsakeun ku Allah digiring, bisa kumpul jeung para kiai, bisa kumpul jeung para santri, bisa kumpul jeung para ustaz, bisa kumpul jeung jami-jami ahli zikir. Ieu ngaros ikam teh lain jami sembarangan. Lain sing kuringan, sing kuring mah teh naon. Tapi nu hadir aya ahli ibadah, tinggal aya kiai-kiai ahli thariqah, aya nu setiap hari amangna sareng wiridan, sareng tasbih, sareng zikir. Di dia aya kumpul para ajengan nu ngabinten nomor santrina hadir kempok. Di dia aya jami ahli ibadah. Lamun urang aya latar belakangna gelap, aya kumpul syukureun syukuran. Duka sabaraha ini sholat mesti tinggalkan kurang. Ayeuna urang balik kumpul di masjid. Duka sabaraha ini dosa kurang di pidawe. Ayeuna urang dikumpulkan di masjid. Ieu nu kudu disyukuri ya Allah. Nuhun Gusti. Kakare kempel jeung ahli ibadah anu tos pingakan tenan lamun ahli kempel jeung ahli surga ke di akhirat. Ayeuna kempel jeung tukang zikir wae betah. Kumpul jeung tukang ibadah wae betah. Kumpul jeung jami-jami soleh terus betah. Apalagi nanti di surga kumpul jeung nabi-nabi Allah, kumpul jeung syuhada Badar, syuhada Uhud, orang-orang yang dikasihi Allah. Betapa bahagianya aku ya Allah. Ini yang Allah harapkan. Liyu'arifaka, supaya anjeun apal Allah geus panugraha ka anjeun, sakan anjeun bener balik pikirna. Terjebak
selamanya. Tapi Allah ngendeng anjeun dirinya sakan anjeun boga tuluy anjeun tobatan nasuha, anjeun babalik pikir terus anjeun minta hampura ka Allah. Maka qad manallahu bi 'alaika sabiqan bil anwar wal iqbal ala maulaka patuh mituhu 'alaiha. Sakan anjeun sering ucapkeun alhamdulillah. Dan jamin kos babalik pikir mah begitu mendapat nikmat babalik ucap alhamdulillah. Alhamdulillah Gusti. Teu menyesali dibere miskin, teu menyesali dibere ese usaha, teu menyesali dibere berbagai macam kesulitan. Nu aya mah bersyukur alhamdulillah ya Allah. Ku biasa sujud di payunan Gusti, kami terus nikmat luar biasa. Depanginten dosa api teh terlalu banyak Gusti. Mun hutang teh moal kabayar ku ibadah api ukur dieu. Jadi kembali ke Allah dengan betul-betul taubat dan nasuha, insyaallah akan merasakan kebahagiaan yang luar biasa. Ieu teh kadang kumpul jeung para kiai, jeung para ajengan, jeung para santri, komal mun kaum jeung bidadari ibu-ibu di surga. Ayeuna wae tiasa gabung di ahli pinggonan terus nikmat luar biasa. Teu aya naon hawa-hawa, suara-suara musik anu mata bang kana ceuli. Teu aya suara-suara maksiat. Tapi nu aya aosan Al-Qur'an, aosan zikir, aosan wirid, nu aya zikrullah, nu aya wiridan. Nikmat komo lamun ke kampara jeung bidadari surga. Ibu-ibu anu kawitna umat hitam ayeuna taubat bakal jadi bidadari surga, amin. Bakal kabawa gelis, kabawa bersih, kabawa sengit, bakal ditempatkan dari tempat yang luar biasa. Maka sambutlah apa yang Allah berikan. Yang aranjeun misalkan dihikam, hadir bisa kumpul di masjid lain karena simkuring lain. Simkuring teu pernah papai aranjeun ka imah-imah, teu pernah. Simkuring teu pernah noelan satu persatu, henteu. Dina ditoelanna ge lain karena kuring. Anjeun datang teh dikirim ku Allah, kadeuh Allah. Anjeun diwawukeun jeung miftah hidayah, diwawukeun jeung hikam. Simkuring dibere ilmuna ku Allah, bae obrolkeun. Kami kirim tak umat pikeun ngadengekeunana eta kabeh kadeuh Allah. Karyaan Allah. Abi terkenal ka satu persatu aranjeun. Abi terkenal ka bapak-bapak. Kumaha latar belakang abi teu apal. Tetapi tos dikembangkan ku Allah di dieu. Allah ngirim aranjeun datang ka dieu dengan latar belakang nu berbeda. Kadeuh Allah. Allah menunsurkan ilmu merampungan lisan simkuring tina kajian hikam. Ieu dikadeuh Allah. Hikam nu umurna geus ribuan tahun dikersakeun kere bisa dibaca ayeuna. Ieu teh kitab karya ulama besar. Nu urang sendiri teu pernah ngabayangkeun rek maca kana ieu kitab. Tapi geuning kubageurna Allah dikersakeun ngalaman deui kana ieu. Eta kitab barokah, kitab berkah. Kita berkah, insya Allah kita barokah. Nu ngaranjeun kitab terus jami edel-edel. Sayyidina Abdullah asakan dari seorang waliullah, seorang luar biasa usul, orang luar biasa, karyanya luar biasa. Ieu kitab nu ipis dengan kitab-kitab tafsir Al-Marwazi ipis. Dengan kitab Al-Majmu'ah ipis. Tafsir dibandingkan dengan kitab Anwar Al-Dabiri jeung Ihya Ulumuddin ipis, tetapi ipis saja kitab. Ku Allah dipasihan kabarokah. Bisa jadi kitab karomah di Allah kamu pangaran. Ayeuna urang diizinkan ku Allah pikeun ngupingkeun, pikeun mengkaji, pikeun memperdalam ieu kitab. Nikmat luar biasa. Keun kamari ieu urang kitu, kamari ieu urang kieu ulah we aya di
tersebut. Ayeuna kembali ya Allah. Nuhun Gusti. Abdi bersyukur ka Gusti biasa kembali jenjang-jenjang ahli ibadah. Nuhun Gusti, abdi dikempalkeun jenjang-jenjang ahli zikir. Nuhun Gusti, abdi tos dirobi ku Gusti. Mun kamari abdi ngapoe nyekek botol jeung obat-obatan haram. Ayeuna abdi ngajin tetepang jenjang-jenjang ahli ibadah. Ya Allah, ieu nu membuat kita terharu ya Allah. Dikempalkeun di dieu ku Gusti, jangan disumpingkeun ku Gusti. Abdi ditiasakeun nyarios ku Gusti, ieu kita dikesakeun dugi ka ayeuna ku Gusti. Ieu masjid dibangun ku Gusti, syariatna ngalakonan dermawan, nu sumping ka ieu masjid pikeun ngabangun ieu masjid. Sadayana faktor dan aya anu tiasa menduga ieu sadaya anugerah ti Gusti. Ieu masjid ge aya teh sabab gaji hikam. Tenosi kawasan ayah masjid ini. Bapak ibu kumpul kain tempat berkah kaji hikam. Keluh hikam teu datang kana ieu. Dari kajian hikam teu aya abi teu wau jeung ngaran budaya. Teu wau jeung ngaran RW. Ekosim apa eta. Kajian hikam aya karena teu urang mana di Cigayam. Di Kertahayu, di Padaherang, di Purwadadi, segitu seueur. Itu aku Allah dikumpul. Ya Allah, nah ieu manginten mana nugrah di Allah, nugrah di Allah. Kan itu diakukeun. Aing teh atuh. Naon si aing bisa naon atuh. Nugrah di Allah. Nugrah di Allah. Dikembangkeun ieu ya Allah. Sekali ini bilik aja. Lu pernah terjebak di maksiat, pernah ngalaman ngojek ke lumpur dosa, pernah menjadi orang agen-agen maksiat. Gerak taubat urang babarengan hajat yuk. Ulah hayu wae putus asa tina rahmat Allah. Anjeun ku Allah ayeuna geus diangkat darajat. So, tinggal sambut eta kadeureuh Allah ku anjeun dengan penuh semangat. Sing semangat ibadah, semangat zikir, semangat berjuang, semangat ngaos, semangat ngabela agama, semangat bela ulama, semangat bela pesantren. Anjeun geus diangkat bae. Ayeuna anjeun geus ditempatkeun di tempat anu luhur. Di tempat anu di mana anjeun geus jadi sorotan kamuliaan. Kabeh pada apa? Anjeun geus aya di tempat anu mulia. Tinggal satak mudah-mudahan anjeun sing diangkat ku Allah bakal kumpul ke surga di para syuhada. Bakal kumpul di surga di para nabi. Sanaos ketepang jeung nabi mudah-mudahan surga Allah. Pikeun jalmi-jalmi nu taubat nasuha. Intina iman. Sing sering bersyukur ya Allah nuhun Gusti. Abi dikempangkeun jenjang-jenjang ahli ibadah. Nuhun Gusti. Abi dikempangkeun sareng kajian hikam. Nuhun Gusti. Mun teu dipasihan petunjuk mah abi teh masih kere di dunia gemerlap, dunia glamor, dunia maksiat. Ya Allah, abi titip jamaah abdi Gusti. Aranjeun atos leres-leres korbankeun sagala rupana pikeun menyongsong hidayah Gusti. Titip aranjeunna ya Allah. Janten jalmi-jalmi nu husnul khotimah. Pilih aya di antawis jamaah abdi anu terjebak kantos dina dosa. Pilih aya jamaah abdi nu kantos zina, pilih aya jamaah abdi nu kantos mabok, kantos maling, kantos sagala rupa dosa pernah dipidana. Enjing-enjing ieu abdi dongkap ka Gusti. Ngajengkeun permohonan hapunten aranjeunna ya Allah. Hapunten dosa aranjeunna ya Allah. Abdi yakin Gusti lautan hampura. Abdi yakin Gusti lautan hampura. Pasti hidayah taufik anu kieu ya Allah. Jadikeun aranjeunna benteng agama Gusti ya Allah.
Satu Rasul kusitos nyaurkeun satu saat nanti yu'ayyidul Islam birajulin fajir. Satu saat nanti akan diperkuat Islam oleh laki-laki fajir. Mantan-mantan penjahat akan menjadi pembela agama. Mantan-mantan penjahat akan menjadi pejuang agama. Mudah-mudahan dia terjadikan menjadikan sebab orang-orang fajir menjadi orang-orang soleh, orang-orang rajin menjadi orang-orang soleh. Jamin tabitna anti agama sih jadi penolong agama, sih jadi pembela agama. Lu kawin anti kiai sih jadi pembela kiai. Lu kawin anti ibadah sih jadi ahli ibadah. Lu kawin anti pesantren sih jadi pendorong pesantren. Lu kawin benci kajengan sih jadi pencinta kiai. Lu kawin tersebut karena Quran sih jadi pencinta Quran. Bahkan mereka siap mati untuk membela agamamu ya Allah. Tapi yakin Gusti Maha Kawasa masihkan hidayah ke arah jannah, masihkan hidayah ya Allah, masihkan hidayah ya Allah. Seperti Gusti masih hidayah kakak Sayyidina Umar bin Khattab. Jadi jamin ada dia tempat yang bisa oleh Gusti. Masihkan hidayah, masihkan taufik hidayah, masihkan taufik hidayah ya Allah. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Jamaah abdi ya Allah, lekas sumpi, lekas ayah di rumah kiakan iman Islamnya, istiqomah ibadah, hapunkan dosa. Ya Allah, nikmat luar biasa. Gusti pasapan abdi sadaya jamaah. Latar belakang jamaah anu bermacam-macam. Tapi diikat satu ikatan hamba Allah, diikat satu ikatan ayo minalikawan Allah. Ya Allah, nuhun Gusti, Gusti tos kasihan kesempatan kawan keluarga abdi. Lu kami sibuk uruskan dunia, sibuk uruskan maksiat, ayeuna sibuk uruskan hati, ayo tobat ka Gusti, sibuk uruskan ibadah. Ya Allah, nuhun Gusti. Tetesan ciptaan jalmi nu netes ka ieu waktos ya Allah. Tapi Gusti titipkeun ku malaikat simpen dina surga Gusti, pikeun maleman neraka, pikeun anjeunna ya Allah. Ya Allah, abdi titip tetesan ciptaan jalmi nu ocor dina ieu waktos. Cimata berharga, cimata berlian, titipkan ke malaikat, simpan di surga Gusti ya Allah. Bikin maluman saudara, bikin arajin ya Allah. Cimata menempes di daya enci, pamugi jadi pemuka ijabah Gusti ya Allah. Cimata berbijil di daya waktos, cimata penyesalan tidak berbagai maksiat, cimata penyesalan tidak berbagai dosa, cimata penyesalan tidak berbagai kesalahan. Jadikan saksi ya Allah di yaumul kiamat bahwa abdi-abdi sadaya cinta ka Gusti, cinta Rasul Gusti, siap membela agama Gusti ya Allah. Cimata nu bijil di dalam ya Allah. Titipkan ke malaikat, simpan di surga Gusti. Kamu barengan sebenarnya kapi diri jalan-jalan utawatan Allah. Titip jabah mencan sumping-sumping ke dia Allah.
الخطايا اللهم بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا Allah abdi nyuhunkeun supados jasa istiqamah ya Allah abdi nyuhunkeun supados maut husnul khatimah ya Allah sekali ini ya Allah jamaah jadi jamaah nunggus tolongan jadi jamaah anu ikhlas dina ibadah jadi jamaah anu dijagi sawasan terus ya Allah engkau kumpul aranjeuna aya kantos dosa ampun dosa engkau kumpul aya jamaah anu kantos maksiat ampun maksiat ayeuna aya terus badan pipi kembali ke jalan kasihkan pintu ampunan ya Allah bukakan pintu rahmat Gusti ya Allah paparin kadeudeuk ka aranjeunna jadikan hamba-hamba Gusti saleh jadi sadayana ya Allah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu